Abe kalatip, duit beneran ke abe tak kalatip? Atuh lah, tempok kau tu duit asli. Oh, ja, duit kalatip ke abe ke tak? Atuh benjo ya duit aing, pira aku duit si subek, mustahil kan? Mau mungkin jalan sih ya, duit kasubek mah, dia kasubek mah, kau sana kotok, tuh bukan duit. Mangkana jo. Tapi kalatip ngomong-ngomong, hai kalatip duit nalo bama, bisa meren, naraktir benjo, hayang jajan ciki. Bruh. Benjo nges kebel kalati pelok jajan nges aja seminggu mah seminggu lebih salengka. Oh nges tenang jo kek wain saya dibere jeng beli ciki mah asik cius kalati cius janji kalati mau bohong kena benjo. Oh janji oke lah gitu mah tapi ayah syarat nak siap kudu dek nurut kaing mulai ayo nak siap jadi anak buah aing. Oke siap bos bagus. Oh nges ayo urang ulin heula gampang beli ciki mah. Oke ya. Ada ayang Desi mau kemana dari mana tuh? Nek balik aing mah. Nek balik hayu atuh ada day antir. Nah deh yang anterkan lebay jasa ih. Aing hayang bari ngopi di Mas ya Des. Ke bae, poe mah keur hulap aing nyeruhkeun kopi jeung sia. Iraha atuh. Ke nangguan lebaran monyet. Lebaran monyet. Oh. Emang lebaran monyet iraha kitu? Mana aing nyaho atuh pugu sia aja eta lebaran sia. Eta sia aing monyet dong. Lain aing nya nu ngomong eta mah sia sorangan nu ngomongnya. Lamun tuk si Sandil mah ini parah nih. Geus lah nek balik aing hangis aing aing kebel-kebel lempo banget sia mah. Eh aing ilu Des, aing mah ngopi doang. Aing sapoe can nginum kopi sia mah. Asal lalanjung pugu, mungkin geus canu-canu meureun. Ke bae. Udah amat aing meunik ilu bae. Ih dicakal ku engta banget sia. Galak amat si Des. Makan acicing sia di dia. Awas ku yang bisa diacak-acak ta banget sia. Galak bae sama Des ka aing. Ih. Coba Gusti atau rubah hati si Desi supaya bogohan ke kuring. Semuluk-muluk kuring mangga doa minta dijodohkan jeung si Desi. Bunga mulai menua ayak. Terus kebal hirup ngaduda bae. Terus tekuat. Kayak siang yang nunggu penan. Lah, ayo nunggu turun bae lah keresel. Terus Jo, kudu daikan jadi anak baik mah. Siap bos, asal mangke benjo di traktir jajan sapuasna beo. Tenang jeung aing mah Jo, kayak orang ke Alfa. Beuh, beli es krim segala dong ke Alfa mah. Beli kondom. Beli kondom? Oke, beungeut ce paling di kondoman Jo. Eta sia. Kan beungeut ce mah kos titit meong Jo. Medan. Oh, geus kradin bener ngurutana. Aduh. Beuh. Jo, tumben amat ce daekan ngurutan si Latif. Iya dong, karena mulai kuari Kalatip adalah bos Benjo. Iya dek Mbung, jadi anak buah aing kok si Benjo. Mbung aing lah. Bek. Iya naon? Duit lah eta mah. Aju, saya masih kene Mbung jadi anak buah aing. Siap bos, saya siap jadi anak buah bos Latip kuari mah. Lamun siap-siap jadi anak buah aing, saya kudu nurut segala perintah aing. Oke, paham sia? Paham bos. Oke. Jo, awas Jo. Ya baik, urutan suka aing Jo, urutan. Mun. Tapi bos, ngomong-ngomong, loba di kitu, nang ti mana kitu bos? Menang merek emak aing baik. Kuari mah emak aing jadi miliarder. Karena mantas ngajual tanah warisan 20 hektar, Bek. Buset. Berapa duitin atau, bos? Ngajual tanah 20 hektar? Tanyaho, pokoknya mah miliaran, Bek. Miliaran. Edah. Biang. Lebah amatnya. Mangkana iya aing dijata sepoy sakio, Bek. Kumain uang jajana. Idi. Mantep amat, bos. Tenyangka, bos jadi anak miliarder aing nama. Kelar, pokoknya mah. Aduh. Emang... Eta berapa gitu bos? Bos dibere jatah jajan aku mah bos. Encan dihitung jok kuaing. Oh enggak, kuaing dek dihitung. Tapi saya kudu ngelel duanya. Ngelel? Gerak, sekula Eta. Ngelel ke bos. Pan aing dek hitung duit ya, pan lalur. Gerak ngelel. Ah, jok. Ah. Kunaan sih jok. Bos, parah amat sih.
kalau eta jadi bos urut kalau eta kasubek, kok langsung dikana eta benjokeun jadi hayang utah bae lah. Aduh. Sorry Jo, pohoan aing. Tapi nikmat kan Jo? Nikmat, boro-boro nikmat, bocah cak-cak. Tapi tenang Jo, leta si subek mah bervitamin. Pokoknya mah bervitamin NXXX. Vitamin naon kos gitu bos? Moal ngarti, siya mah Jo, percuma leutik keneh can cukup umur. Jelema bloon kos siya mah moal boga kanyaho Jo. Berawas? Tanyaho, tapi cukup lah jeng jajan sopoe sakieu mah. Atuh cukup lah bos, kayak kami traktir bos. Tenang, pokoknya mah buteung siap melendung ku yang di jajanan. Asik, resep yo. Oh, geusnya sameme jajan, sia duan urutan aing heula. Bolai. Kira nu bener. Aduh. Ngantuk amat ya, Aing. Aduh. Kelar jasan po si Desi kres kieu. Aduh. Kresna bae ge, sia mah geulis, Des. Gemes aing nampona laju hayang nubruk dapang bae aing mah. Teka wawa. Aduh. Allahu Akbar. Aduh. Des, siapa nojok aing sih? Siapa yang ngagetan aing? Siapa kok tiba-tiba bisa ayah di hadapan aing sih? Sirek macem-macemnya. Untuk kok Des, aing mah niat jahat. Alah, pasti sirek macem-macem ke aing. Otak siapa otak cabul sana. Nabur siapa itu? Aing mah cuma yang ngopi Des. Yang ngopi dijinkin ku sia. Soalnya aing kan ngopi. Terakhir ngopi aing kelas genep SD asa nama. Ngomong naon sia lah. Nges ditu ngopinya di warung Batur Bae. Aing mah males nyinkeuna. Ih, pokoknya aing mah kopi buatan sia bae. Kopi buatan Batur mah untuk pelem, untuk doang kopi buatan sia. Lah, modus ya mah ngomong hang kopi ge. Ngomong bae kedeketan aing. Ih, kok kamu tahu sih? Tua tahu banget ah kos tunggul cau. Eta sia, segi aing gantengna disebut kos tunggul cau deh sih. Ganteng cenah. Geus ditu mabur sia, ulah ngaganggu aing. Moal mabur aing mah orang aing. Aing hayang ngopi di dieu kok. Bener sia moal mabur. Bener. Oke, aing sia moal mabur mah. Angges, diuk sadidinya. Oke, siap. Asik. Dijinkin kopi air nama. Ngaduk-ngaduk nak, pakai perasaan cintanya sayang. Wah. Mabur mual si Adai. Mual mabur disebor kau yang pakai cerita mos. Des, sudah des. Des. Si, tega amat sih. Ndok nyebor cerita mosku ke Adai. Mangkana, mabur sih kali itu. Bisa sebor kau yang cerita mos. Oke. Ngeri amat aing mah. Kira kali itu. Awas kau yang balik deh. Pura-pura hayang ngopi, padahal mah aing ge nyaho mehna malin hayang ngopi tapi hanya deketan aing. Sorry dai, aing mah henteu level ka sia. Bos, ngurutan geus lah, leungeun benjo pegel tahu. Hongus bosnya, bos. Ya deh, hongus ge. Lah. Bos, kami kan geus ngurutan. Ngopi atuh, bos. Nah, betul bos. Ngopi mah ngeunah meureun ieu, komo bari ngakajiki mah. Gas kieu bae daripada urang ngopi ti dieu mending kene urang ngopi di kafe. Di kafe tuh bos. Hooh, aing geus teu level ngopi ti dieu mah. Boleh. Tapi ayo, bos, bos. Di kafe aya nu dagang ciki eueuh ge. Aya meureun lah, Jo. Kok meureun sih? Teu pasti amat. Heh, Benjo, atuh sia ku aya-aya bae, piraku ngopi di kafe terus sakaneuna ciki, teu nyambung. Eh, kasubek teu nyambung. Olah, kos kabel otak sia tah teu nyambung jeung gulu sia. Jadi koslet otakna, mangkana idiot geus sia mah. Eh, kasubek. Heuh, hayang kaalem. Benjo mah cuma on doang, lain idiot. Nyebusnya. Macak siapa aja lah. Aju jadi moal ya urang ngopi ka kafe. Jadi keun ih. Jo, cenah kilu moal. Ilu ge, jajanan di kafe mah ngeureunah meureun. Atuh ngeunah lah Benjo. Oge, Benjo ilu. Cukup meureun ieu nya, duit cak kieu jeung jajan urang tiluan. Atuh cukup lah bos, segitu mah. Nyaho, jalo obat duit nage. Oh sih, tapi lamun tuh cukup, tambahan ku sebeknya. Eh, emang tuh boga duit bos. Ampun, emang ku tilok boga duit sih, emang subek. Sekali-kali ta, daki dina banget sih jual, supaya boga duit. Kira aku daki dijual. Laku bek daki sih mah, jual lah kade tuh ke petani, kan daki sih mah bisa dijen pupuk. Eh, tos ya. Dijen racun berit gak bisa kok bos, daki ke subek mah. Multifungsi pandaki si subek mah. Oh bener. Medan, gue sih.
terus ira iya orang KKP na bos? Wari lah. Wari, saya salin heula ka ditu, ulah kos kembel kitu pake anak. Ngisikeur ka ditu. Siap bos. Kasubek, ulah poho pake topeng ya. Bisa dikira orang Rohingya. Eta si alam motret cenah benjo. Geus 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 sih. Ribut bae. Sekarang ulah ka ditu. Gat. Tinggalkeun ku aing yo. Budang bae, budak pae ditipu. Pugu, ieu mah lain duit aing, ieu mah duit titipan di Teledesi. Eh, Tip, nak ke mana sih ya? Mau ke mana sih? Hongges, Aisyah mau ke mana mah, aing minta tolong, pang bikinkeun duit ka si Tuti. Si Tuti menang arisan, daek entos yang nganterkeun. Tah, upah jeje tah, lah. Nah, mantep aikim mah. Oke, siap deh. Ya, nganterkeun ditu. Awas kuing lamun duitna dibawa kabur di sumpahan kuing sik kajut sia betus. Eh, hote moal teh. Hangges ditu, aing nek balik warung aing nungguan. Oke teh, siap. Anterkeun heula lah, ieu duit ka Teh Tuti bisi leungit naon ieu duit. Kaing dicekek ku Teh Desi sampai modar. Hah? Nu bener sia Tuti, duitna cen dianterkeun ka sia. Beneran, Des. Aih. Padahal mah tadi aing geus ditipkeun duitna ka si Tompel, Tut. Tut. Tuti, mana kentut? Hangus ge, kek koing di tangan helanya si Tompelna. Atuh, Des. Haram jadah eta si Tompel. Sugan aing mah geus dianterkeun eta duit. Horeng can dianterkeun, bisa-bisa dibawa kabur ima duit batur. Heh, kudu di tangan ima si Tompel. Aduh. Tara. Etas ya, maka siapa? Atuh Benjo. Iya. Ku angel sih ya, salin doang ge. Ih. Kan badan heula ka sobek supaya keren. Tapi tuh ben sejo entah mau atas ejeng botol cai. Ih, ka sobek mah on amat sih. Iya kan urang dek KKP lain dek piknik. Piraha ku ka KKP make tas ejeng botol cai sagala. Ha sih. Pake ieu. Kasubek bawa kan otak? Hah? Otak? Atuh bawa ga lah aing mah. Emang na sia ta, otak na paesa bela. Mangkana kolot-kolot ge sia mah idiot. Mang, kunaan ngelamun bae? Galau lah. Galau? Bingung aing kumaha cara ngadeketan si Desi. Kisalah kitu salah. WC tadi deketan si Desi. Gampang mang ngadeketan awewe mah asal loba ieu ya mang ya. Beuh, loba duit na si Atip. Olah. Nang ngepet sih nyakep penting. Sembarangan. Bos, hayu bos. Kami siap ya. Ih, siang geus siap tah. Tapi bos, kok bos macan siap-siap sih? Nyaho aneh. Tenang. Aing karake endek balik. Tadi aing aya perlu heula, jadi aing cepet salin. Atuh kebeli bahaya mah. Hei dak, naon sia nyebut bos ka si Latif? Si Latif kerap kudu sakit tuh ge. Mang, bos Latif ku ari mah geus jadi anak miliarder, Mang. Bro. Anak miliarder. Mana mantes ngajual tanah warisan 20 hektar. Eta sia warisan di mana? Masih ngajual tanah 20 hektar gitu? Geus, Mang Dadai mah ulah yang nyaho, ulah kepo. Yusya ada kemarana yuk, terus keren yuk. Kami mah ndak ke kafe, ndak ditraktir ke bos Latif. Hebat Tip, angin lu. Heh, Tompel, mana sih duit si Tuti? Iya teh. Kunaan ku sih candi bikin, jelo mana nelpon nanyakan duit nak? Hampura teh, urang kapohoan. Kapohoan? Oh. Bos, kumaha sih? Cek bos eta duit bos. Naon sih, nyebut bos kasih Latif. Iya malah duit maneh nak, tadi aing nitipin duit kasih Latif, titah dibikin kasih Tuti. Malah can diantarkan. Waduh, Pel, jadi siang ngebohongan kami. Parah ke Latif, benyo kecewa ke Latif. Siat ya, aku baralon, benang banget ditipu si Tompel. Hampura Jo, Bek, tadi mah aing iseng doang ngalalaga sararia. Iseng, kami mah ngesalin beyo. Noho, pinekun. Heh, Tompel, duit nucebana mana dia kan? Teh, nuk dicokot ta iyo, pan dia mau upah urang meren. Upah naon sia, diantarkan ke henta yudut ngaku sia. Tunggu urang tadi ndek diantarkan, keburu Teh Desi ayka dio. Alah, loba alesan. Ikan sia Tompel, duit ayang aing. Sia deh, uyang ayang. Kuncir kau yang bingung sia ta. Kuncir, emang boleh dipilih kuncir. Dasar tebener sia, Latif. Jo, ku
kumaha nih si tompel? Hajar wa subek. Aduh, kita diangkat. Satu lain lagi silatif udah angkat, Jo. Aduh, asik gue blon, Jo.